Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan wa sihhatan fil badani wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afa indal hisab. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa akthir amwalana wa barik arzaqana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sinareng salam mudah-mudahan senantiasa dicurahkeun ka junjungan urang sadayana Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi kaum muslimin wa muslimat sepuh anu di lebat nu di luar anu sadayana kusim kuring dimuliakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, parantos ngandika Syekh Yahya bin Mu'adz Ar-Razi. Dia aya ulama besar namina saha? Yahya bin Mu'adz. Sebab nami Yahya pertama dipake saalam dunia ku putra Nabi Zakaria. Nabi nawan. Jadi pas lahir Nabi Yahya mah sadunya teu aya jami nu nami Yahya. Jadi masih kena nawan? Ori. Urang nu hadir berikutnya nyeros ieu nami second. Urut batur kabeh oge. Tong amek tang Aceng. Sate acan lahir abah ieu kapengkerna geus ngabring jami nami naon. Ieu teh duka Aceng ka sabariji gitu. Lamun dihitung sa Indonesia nami Supian urut. Wawan akom. Urut tungkul. Ulama besar tokoh sufi bernama Yahya bin Mu'adz, beliau berkata, inna lit tauhidi nuron walisyirki naron. Sesungguhnya ketauhidan memancarkan cahaya, ketauhidan memiliki cahaya, syirik juga memancarkan api. Ari tauhid mah ngagaduhan naon? Cahaya. Ari syirik mah ngaboga naon? Seuneu. Tauhid gaduh naon? Cahaya. Syirik seuneu. Maksudna wa inna nurut tauhidi ahroko lisayyiatil muwahhidina min nari syirki lihasanatil musyrikin. Maksud cariosan Yahya bin Mu'adz salajengna, dan sesungguhna cahaya tauhid mampu menghapus
keburukan orang yang bertauhid seperti syirik seuneu bisa ngahapus kebaikan orang-orang musyrik. Urang nu hadir kabeh bertauhid, qul huwallahu ahad. Urang nu hadir sadayana bertauhid, menyatakan Allah tunggal, menyatakan Allah satu, menyatakan Allah esa. Ketauhidan anu kuat dina hate urang, bila mana suatu saat, suatu hari, suatu waktu urang tergelincir karena perbuatan maksiat, maka cahaya tauhid tersebut bisa menghapus dosa-dosa urang. Amin. Sami halna jeung orang musyrik, orang yang tidak bertauhid, orang yang menyekutukan Allah, orang yang memohon kepada benda, orang yang memohon kepada makhluk, jin, setan, mbah, genderuwo, tuyul, bayul. Orang musyrik berbuat kebaikan, konteks sosial. Orang musyrik nyieun jamatan beak 2 miliar. Orang musyrik ngayakeun ayeuna pembagian angpau misalnya di rumah ibadahna. Nah, kebaikan-kebaikan orang musyrik akan hancur dan hangus dibakar dengan api syirik. Kartos teh. Itu atuh. Sing yakinnya sekali Allah tetap Allah. Apapun situasi dan kondisi Indonesia, kehidupan, sekali ngaji tetap ngaji. Ieu hamba-hamba nu bertauhid. Jaminanna dina surat Fussilat ayat 30. Innalladzina qalu rabbuna Allah. Sesungguhnya orang-orang yang menyatakan rabbuna Allah, Tuhan kami adalah Allah. Saklek. Pernyataan rabbuna Allah, Tuhan kami Allah, sumastaqomu. Pernyataan tersebut ternyata pas dites ku mih sadus, dioyageun ku amplop, ternyata konsisten. Sekali Allah tetap Allah, apapun resikonya. Sekali Allah tetap Allah, jangankan keluarga, jangankan anak, nyawa sekalipun aku korbankan, yang penting ketauhidan bertahan. Nah, jalmi anu konsisten, komitmen, teguh pendirian dalam ketauhidan, begitu sakarat rek dicabut nyawa, tatanazzalu alaihimul malaikat, malaikat rahmat bakal ngabing-bing orang tersebut. Eta jalmi bingung pas keur sakarat, seueur makhluk anu teu pernah wau, kasepna sadunia can pernah ampro, pakaianana berwarna putih sadunia can pernah ningali, kemudian parfumna aromana seungit sadunia can pernah ngamuk. Akhirna naros ceuk anu sakarat, dupi ieu teh saha? Da lain aceng. Kumaha ceuk malaikat? Nahnu auliyaukum fil hayatid dunya. Wahai calon mayit, Pak, kalau kamu tidak mengenal kami, kami adalah penolongmu, pembimbingmu, anu sok ngaping geuningan. Lamun anjeun ti beurang, ku kami diaping opatan. Lamun anjeun ti peuting, ku kami diaping ku 8 urang. Ieu teh malaikat teh. Mentak lamun hayang ningali malaikat, buru-buru menta sakarat. Amprok langsung teman. Mun kudu ritual hayang nepon naon. Datang malaikat. Cek malaikat teh kumaha? Yeuh maneh hiji wengi ngadua ka Gusti, hayang ngalaman bisa tahajud, hayang ngalaman hudang janari da kaberangan wae. Akhirna diijabah, maneh sare sorangan di kamar tertutup bari terkunci. Pernah ning ceuli maneh aya nu ngorowek, eta teh kami bawa ning ku keheul. Da sia maneblek cik malaikat. Oh, kadang gitu kan. Pasti ngalaman mah. Kadang ngaleket teh, ngagulingkeun. Naon we? Kadang-kadang aya hiji kejadian anu ruas. Langsung urang ngorejat anu tunuh teh leungit langsung kan. Naon hudangna refleks. Itu malaikat, kada lain lanca. Lain cak-cak, lain kodok. Urup-urup lain.
Cek malaikat nuhun atuh malaikat, cek eta jalmi teh nuhun malaikat kerasa dongkap kaula rek dicabut nyawa. Sabab Ajrail geus nongkrong, geus standby. Mau ngan ngadaguan waktu ngitung detik nya. Oh da teu wanian Ajrail mah. Ngarang-ngarancan nepi kana ajal mah di tongkrongan we ngadagu. Kieu. Di mana disuguhan gitu nya. Pribumi can disilahkeun tong ngahuam. Cicing cara Ajrail kira. Akhirna kunaon make nangis. Cek malaikat tersebut naros manawi abdi mah keung naon keung rek nyang hareupan hiji alam nu teu pernah ulin ka ditu keung rek cicing di kuburan sorangan anu eueuh pamajikan jeung anak nu dicintai dibelaan bebeakan moal kerasaeun mendampingi keung abdi mah bakal ditutupan ku taneuh eueuh cahaya eueuh naon keung abdi bakal didatangan ku dua malaikat munkar wa nakir munkar anu dipika ijid nakir anu dipika ngewa kaula moal bisa ngabohong naon margina di akhirat al yauma nakhtimu ala afahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun baham kaula rek dibekem ku pangeran anu ngomong adalah leungeun dua suku anu jadi saksi kumaha cek malaikat Allah tahobu tong sieun yang hareupan proses kematian tong sieun dicabut nyawa tong sieun asup ke alam kubur nahnu auliyaukum kaula CS maneh bukan hanya di dunia di alam kubur ku kami rek dibaturan itu CS asli mah ayeuna milu ayeuna ka urang kabeh sebab malaikat tersebut kabeh hiji jalmi ku Allah dititipan 8 malaikat coretna dina qatrul gois entak coba-coba makanya kabujurana cek malaikat teh sepel boga CS teh aing mah. Brai eta calon mait teh bunga darek direncangan geuning ku malaikat. Liuk deui ngaliekan naon? Malaikat pamajikan bahenol kene. Power dikawin ku musuh. Budak leutik kene kumaha biayaeunana wala tahzanu. Cek malaikat kamu jangan bersedih. Anak maneh dijamin ku Allah, pamajikan maneh dijamin ku Allah. Sing jongjon rek maot. Tenang we anak maneh geus dibina kumaha disakolakeun di ngajikeun pasti bakal ngiriman doa, istighfar, yasin malam Jumaah jeung sajabana sholawat. Tenang, itu harta yang paling berharga adalah anak soleh. Hadisna geus sahih, awalading solihi yadmullah. Geus kitu mah jongjon datang waktu Ajrail, malaikat eta mundur Ajrail datang. Langsung berdoa. Kamari sim kuring ngaji jeung santri. Kumaha prosesna jalma mukmin, kumaha prosesna jalma mukmin jalma nu beriman dicabut nyawa. Lir ibarat buuk dibedol tina tarigu. Tenang. Ngaran istiqomah ngaji, Pak Bunyamin bila mana mau besok. Tenang, Pak, tenang. Ieu polisi gagah, teu punungan. Kamari mah teu ngaji bagian piket tuh kan. Ternyata kejujuran sudah terbentuk. Gagah, sugan. Ya Allah, tenangnya. Kitu mahalna ketauhidan. Ai tauhid teh segat masdar cek sorok mah tina sulasi mazid warna awal bab tsani wazan fa'alai fa'ilu taf'il wahada yuwahhidu tauhidan. Wahada itu menunggalkan, mengesahkan. Lain esa, mengesahkan berarti urang. Cek urang Allah satu titik. Tuhan kami satu titik itu ketauhidan. Ya pilih badai cenah mih sa kontainer tapi pinah pangeranna 2 cana ke minau peryogi gitu nya pangeranna tetap Allah abdi mah gitu. Saur Yahya bin Mu'ad Ar-Razi anu cariosanan dikutip ku Imam Ghazali inna litauhidi nuron sesungguhna bagi ketauhidan aya seberkas cahaya. Jadi upami urang ketauhidan kuat aya cahaya tah nur ilahi. Apa fungsi cahaya tersebut? Menghapus kesalahan, keburukan dan dosa. Salagi aya nur tauhid, salagi aya cahaya ketauhidan, sebesar apapun dosa bakal dihapus ku Allah. Kita ambil contoh dina Tanbihul Ghafilin babut taubat. Bab naon?
bab tobat kapungkur. Jadi hadis tersebut menceritakan tobatna penggali kubur. Penggali naon? Kubur. Ayat yang gak ada profesi dia. Ayam mun tatangga maut nih ribut nih ngagali bawa nih kukehat di ruang. Hiji waktos Umar bin Khattab calik dina teras bumi Rasul, Kangjeng Rasul calik di ruang tengah. Itu gambaran hadisnya. Umar bin Khattab itu security. Jadi pami aya tamu tara langsung dipersilahkan ka Rasul dipariksa heula ku Umar. Bisi ngariweuhkeun. Sum hees nyemah. Terus gitu kumaha? Umar keur calik dongkap hiji pamegat uluk salam. Akhirnya ku Umar diwaler dipersilahkan ditaros. Kamu siapa? Abdi anu. Di kampung mana? Di kampung anu. Aya naon ka dieu? Hoyong tepang sareng Rasul. Aya obrolkeun. Abdi teh hamba yang sedang mencari solusi. Akhirnya ku Umar ditaros heula globalna garis besarna. Beres ditaros ku Umar dengan garis besar, akhirnya cek Umar antosan heula. Kaula rek laporan heula ka Rasul. Sugan diizinan anjeun bertemu langsung. Sawarta jam siap abdi ngantosan bari ngopi di dieu. Mohon. Jadi ngajina di kantin we. Ayeuna kumaha lapor ka Rasul. Saur Umar bin Khattab kira langkung bahasana kieu, ya Rasulullah bil babi syabun qad ahraqo puadi wa huwa yabki teh kitu hadisna. Kangjeng pangapunten ngawagel di luar aya tamu pameget begitu ku abdi proses ditaros tujuan kadieuna ternyata cerita jeung kalakuanna sangat membakar hati bari nangis deui ka Rasul kumaha adkhilhu alayya Umar kalabat ajak akhirnya Umar keluar deui tamuna keur ngadadaweung ratu jajantung antara ya dan tidak sieun teu ditarima ku Rasul. Kumaha Tuhan Umar saur Rasul diantos dilebet. Mangga. Bet salam ka Rasul dipersilahkeun calik saur Rasul. Namina mah teu dicarioskeun. Kumargi kan izin. Saur Kangjeng Rasul aya pikeun saeunaon kasep? Kangjeng abdi teh seueur dosa. Bahkan dosa abdi mah agung luar biasa. Saur Rasul mayu beki ka syasab. Kunaon anjeun datang-datang nangis. Kangjeng abdi mah seueur dosa. Abekatni dunubun katsiratun wa khiftu min jabbarin godbana. Alaya kitu bahasa Arabna hadis. Ya Rasul abdi teu lire nangis siang wengi. Apa penyebab abdi nangis? Abdi tos ngalampahkeun dosa nu kalintang seueurna abdi paur Allah benci ka abdi. Saur Rasul akhbirni an dambika. Hei jang carioskeun dosa naon atuh dosa naon? Astahi minka ya Rasulullah. Isin Kangjeng dosana ge mah hiwal dibatur. Asrokta billah, apakah kamu pernah menyekutukan Allah? Qala la, tidak. Aqatalta nafsan bi ghairi haq, apakah kamu pernah membunuh seseorang tanpa hak? Qala la, tidak. Kumaha Rasul? Dosa maneh dihampura kusabab tidak menyekutukan Allah, kusabab tidak membunuh. Kumaha sauretna? Kangjeng, dosa abdi mah gede Kangjeng. Dosa naon atuh? Nyata izin. Lieur pan. Titik temu teh eraan teh sok beuteung kosong diberi peurih kitu nya tong eraan nu ulama ngerakeun ku Rasul ditaros deui dan buka aqdamu amil ars apakah dosamu lebih besar daripada aras qala dan bi aqdam dosaku lebih besar daripada aras dan buka aqdamu amil kursi dosamu lebih besar daripada kursi
dan bi a'dham, dosaku lebih besar daripada kursi. Dan buka a'dhamu am ilahuka ay afallah, dosamu lebih besar daripada ampunan Allah. Jawabna teh ampunan Allah lebih besar daripada dosa abdi. Kumaha Rasul sok caritakeun panasaran, panek muah ka Pasir Datar ieu teh. Ya Rasul, inni kuntu rojulan nabashan an busul kuburo mundu sab'i sinina. Kangje latar belakang abdi, abdi teh seorang laki-laki penggali kubur. Profesi abdi penggali kubur, anu hasilna judi-judian. Kumaha nu maot? Mun nu maotna jelema beunghar, abdi rada kanol, montok lah aya yang samingun mah. Tapi nu maotna jalma miskin abdi ripuh. Nuhun, kadang-kadang cap nuhun. Dah kena ada profesi. Sabaraha tahun jadi penggali kubur? Sab'i sinina, 7 tahun. Jadi penggali naon? Berapa tahun? 7 tahun. Apakah anjeun hanya menggali kubur saja? Tidak. Ada profesi yang lain. Paginya ku abdi digali kuburan, peutingna digali deui. Maksudna boehna ku abdi dicolong. Ha, eta plusna. Beurangna ngagali kubur, peutingna dinaon deui? Digali deui, ari beurangna mah nyiapkeun pemakaman untuk mayit, ari peutingna mah rek maok boehna. Da penghasilan abdi kurang. Oh mohon disebut teh ngalemur teh. Marapeka. Ya Allah ya Rahman. 7 tahun Kangjeng abdi kikituan, duka sabaraha meter eta boeh mayit anu dipaok ku abdi. Dipake nafkah anak istri, sedengkeun satu ayeuna teguk air haram, sasuap nasi haram, dihuapkeun kana beuteung 40 hari 40 malam doa ditolak. Sahuap lain samiliar. Akhirna Kangjeng hiji waktos hatta matat jariyatum mim banatil ansor. Nya singkat kata pendek cerita, di usia profesi abdi ka 7 tahun genap meninggallah seorang perempuan, gadis cantik, putri sahabat Ansor, cantik. Akhirnya biasa profesi kaula isuk-isuk ngagali naon? Kubur. Pas peutingna diintai deui, digali deui kuburan, dipaling ku abdi boehna. Pas ku abdi beres dibuka boehna, rek dicana kaula hanya tina kuburanana, tujuan rek di ruang deui eta mayit tanpa boeh. Akhirna setan membisik kana hate kaula. Ceuk setan, nyaah parawan keneh, embat paroja tuha. Cek eta jalmi Kangjeng abdi uih deui turun deui kana lobang kubur, pajama tuha ku kaula di anu-anu. Nuhun, disetubuhi dina sareng kedong. Beres. Kemudian ya ngangsrodkeun calahna. Pakai sabuk hanya deui. Idh qomatil jariyah, dadak sakala di luar dugaan eta mayit perempuan teh hidup kembali. Abdi langsung atuda sakumaha abdi buas ngaran mayit hirup deui abdi ngayuk-yuk. Tong hirup mayit atau mayit hirup deui abdi mah balik tawasul awi oyag-oyagan. Waduh ta bibir tawasul teh. Urang teh bahari. Akhirna abdi ngayuk-yuk eta mayit hirup nangtung bari ngomong kieu waiha ya syab, cek eta mayit karunya teuing wahai pemuda, kasihan deh lu pada gitu. Amma tastahi
min dayani yaumiddin yad'u kursiyahu lil qada'i wa yakhudhu lil madumi minadh dhalimi taroktani uriyanatan fi askaril mauta wa auqaftani junuban baina yadailah. Kitu bahasa maitna. Wahai anak muda, cek eta mait nyariosna, naha anjeun teu izin ku Allah, anu mana Allah bakal masang meja pengadilan. Allah akan memberikan keadilan kepada makhluknya seadil-adilnya. Orang yang dianiaya akan mendapatkan keadilan walaupun di dunia tidak pernah mendapatkan keadilan. Jangankan manusia, domba dugul ditubruk ku domba tandukan teu bisa ngalawan, engke di akhirat trek dibangkitkeun deui duanana domba tanukan kedah ditubruk ku domba dugul. Maksudna urang sebagai umat Islam, sebagai umat Kangjeng Rasul, andai kata kita didolim, dianiaya, baik fisik, harga diri, keluarga, harta, perasaan, agama, dan sebagainya, kemudian kita tidak pernah mendapat keadilan walaupun banyak pengadilan, jangan kecil hati, tunggulah pengadilan akhirat. Akhirna kumaha? Cek eta mai tarok tani urianatan pi askaril mauta. Kaula ku anjeun diantep, ditinggalkeun, dibiarkan dalam keadaan telanjang. Batur mah hudang ti kubur teh dibunian boe. Batur mah hudang ti kubur teh make boe. Kaula mah satara nyangduk ku mana digemol boena. Wa auqaftani junuban baina yadaillah. Oke anjeun nangtungkeun kaula, menghadapkeun kaula ka payunan Allah jaga di akhirat dalam kondisi junub daku anjeun disetubuhi. Akhirna tah Kangjeng cek eta jalmi keur cerita teh apa? Kalakuan abdi teh eta pawasaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harita keneh Kangjeng Rasul luncat ngajauhan eta jelema. Kumaha Rasul? Celaka maneh. Kalakuan maneh banget pisan ngadorong jadi calon neraka. Saur Kangjeng Rasul, ya fasiku ukhruj ani, wahai orang fasik, keluar dari rumahku. Diusir ku Rasul. Coba satu-satuna tumpuan Rasul ternyata datang diusir. Kemana ini? Diusir macet. Akhirnya balik. Umar teh bisa ngomong. Urang mah puas ya. Ente Umar mah tumpu. Da Rasul ngamukna. Ya Allah ya Rabbana. Kamana eta jami uih teu ka bumina, teu ka lemurna. Ka leuweung. Duka belah mana leuweung mah? Duka ka Gunung Suna, duka ka Gunung Gede, teu apa. Yang penting ka mana we? Ka leuweung, ka Rumbin eta utama kenangan bobogohan eta. Nah, da boga pengalaman goreng. Sabaraha wengi di leuweung 40 hari 40 malam. Ceurik ka Pangeran. Istighfar tidak terhitung, tobat tanpa mengenal waktu. Akhirnya menginjak malam ke-40 eta jalmi ropa'a roksahu ilas sama, ngangkatkeun pamenteuna ka langit, ngangkatkeun dua pandangan ka langit bari ngadoa. Malam ke-40, ya ilaha Muhammadin wa Adama wa Hawa, in kunta ghafartali fa'lam Muhammadan wa ashabahu wa illa fa'arsil narum minas sama wa ahrikni biha wa najini min adabi yaumil kiamah. Cik eta jami malam ke-40, wahai pangeran Nabi Muhammad, wahai pangeran Nabi Adam, wahai pangeran Sayyidah Hawa, lamun Gusti tos ngahapunten kana dosa abdi kalakuan 7 tahun teh pencuri boe, mugi wartosan Nabi Muhammad jeung para sahabatna. Tapi jikalau Gusti lamun Gusti teh ngahampunten kana dosa abdi, ngalungsurkeun seuneu ti langit, duruk abdi ayak ayeuna keneh ngan abdi hayang salamet tina siksa akhirat. Diduruk di dunia tidak menutup kemungkinan salamat di mana. Tapi lamun diduruk di akhirat, di dunia teu ngajamin. Beres ngadua langsung Allah manggil Jibril.
Jibril hadir. Nun Gusti aya tugas kanggo abdi. Aya naon beak semen. Cicing wae nonton status. Engalan dongkap ka Muhammad. Siap Gusti. Berangkat Jibril ke Kangjeng Rasul. Pas dugi uluk salam cali saur Jibril, Muhammad rabbuka yukri'uka salam. Wahai Muhammad, Allah membacakan salam ka anjeun. Kumaha saur Kanjeng Rasul? Huwas salam wa minhus salam wa ilaihi yarji'us salam. Salam dari Allah. Salam akan kembali kepada Allah dan salam dari Allah. Saur Jibril, Allah bertanya, naha anjeun anu nyiptakeun makhluk? Saur Kanjeng Rasul, Allah yang menciptakan makhluk dan menciptakan kaula. Pertanyaan kedua saur Jibril ti Allah, naha anjeun anu ngarizkian makhluk? Saur Rasul, Allah nu ngarizkian kaula jeung ngarizkian sakabeh makhluk. Pertanyaan katilu, naha anjeun anu narima tobat makhluk? Kangjeng Rasul ngawaler, nu narima tobat kaula jeung sakabeh makhluk Gusti Allah. Kieu cek Jibril simpet nama tuh si anu dileuweung teh buru nu diusir teh mohon siap. Aita keneh Kangjeng Rasul manggil para sahabat. Sahabat, kumpul. Jalmi anu harita diusir. Ta Umar mana nyawa haritanya? Cing Umar, mohon apa keneh kudu dipoto hari teh? Mohon. Ulah meleng pan di majelis bageuningan. Aya nu jahil. Teh di mana atuh mangke teangan. Akhirnya sahabat disebar ka 4 penjuru. Nu kawetan kulon kaler kidul. Teangan jalmi eta. Da sok panghareupna ngajina teh. Aprak-aprakan sahabat. Pas ka penak teh bah disaung keur sujud bari nangis. Datang sahabat. Niku, Mang, hanyat. Beres tawasulan ge. Karak lilir. Aya teh husu. Ada teh deng da keur tobat. Mang, hudang. Hayu balik. Beurang aja peting teh. Ayeuna cengkat eta jami bari nangis. Hayu. Mang, saur Kangjeng Rasul di antosan. Duh abdi mah can tua geus 40 poe. Atuh jauh ti warung hirup teh. Cek Umar teh, tah mawa timah. Hadang heula. Eueuh anak kita mah. Tapi abdi mah pah teu kiat digotong. Langsung grab. Datang atuh langsung grab ayeula. Mun ayeuna dicanak ieu jalmi ku para sahabat. Kangjeng, kenging. Di tempat geus pucat, pegang luar biasa. Saur Rasul, ka dieu kaset. Kaula kadongkapan Jibril, tugas ti Allah. Tobat maneh 40 hari 40 malam diterima oleh Allah. Kaula boga tugas kadua, saur Allah, maneh bakal jadi penghuni surga. Kenapa dosa orang tersebut dihapus? Karena ada cahaya tauhid. Cahaya. Maksud cahaya tauhid, sanajan ieu jalma buraung, bangsat boeh, tapi anjeunna meyakini saya masih punya Tuhan. Tah eta nu mahalna. Sanajan abdi tukang ceceremet, tukang migawe dosa, tapi tetap cek hate kaula boga Allah. Sebesar apapun dosa kaula, kalau dibandingkan dengan ampunan Allah, tetap ageng keneh ampun Allah. Keyakinan saya masih punya Tuhan, itu disebutnya nur tauhid. Jelas kan? Jong-jone nama. So kayak dorakang. Camplang. Hiji. Kedua. Di zaman Bani Israel, ya bisa jangan ngalah amplop mulut maksudnya. Di zaman Bani Israel
kapungkur aya seorang pelacur. Terang pelacur? Mohon pulak-pulak pagawean meluncur gitu kan. Bahasa lainnya naon? Kupu-kupu malam. Nanti. Ah eta. Dongdot nanti. Anu karitulah katanya. Tukang icalan surabi. Gulis luar biasa. Mau jadi pelacur petot mah. Gulis. Terus ieu bumi pelacur teh kaleresan di simpang 3. Tiap dinten panto bumina terbuka 24 jam non stop online. Tuluy tempat calikna kasurna pas menghadap jalan. Otomatis untuk menarik pelanggan pamer paha dan terminalnya. Semua laki-laki yang memandang pasti kelepek-kelepek. Benang sadana padarus lewat. Bajeng diulah. Misal HS. Akhirnya liwat abid ain alif badal ahli ibadah. Pas bebadak muhun pakai gamis alam mirip lah via bodas gagah mana titajong seeutik da astagfirullah muhun subhanallah eta we anu bijil teh teu aya keteh alas mah bawa niku ahli ibadah kan pas keur mapah eta ting wih di masjid ting tos ceramah ting tos pripat teuing pokona make ngaliwat ka imah eta ngareret pas ngareret jegug kana jantung langsung subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar takbir eta maka dahli ibadah langsung dosa itu nadratun laka nadratani alaika sekali memandang anugerah buatmu 2 kali bocos tapanon sok diliuk deui ari geus nempo teh ulah katempo mah wios nu jadi dosa mah ditempo mun urang keur jalan make motor make mobil atau keur mapah nempo nu kitu astagfirullah nanti make malik deui aduh eta ahli ibadah istighfar sagala wirid dibaca dikir hopi dibaca kabeh dibaca hayang ngaleungitkeun eta wajah awewe dina hatena kara mungkin kanol mungkin kuat getaranana astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim kakara mungkin resep mintu eta doa kabeh kuat keneh itu kan itu mah peletna dohir urunyui lunyu mohon akhirna dongkap ka bumi teu pugu sare nginum asa tuak bari ngadaang sangu asa huut sare bluk nang kuban asa hanapeun blak nang karak asa luhureun peureum kadleu beuntak karasa perang peting ucang-ucangan dina bulu panon iwal ti cileuh geus wirid itu wirid ieu geus salat tobat syukur wudu diwuduan kekeh wanita tersebut selalu menghantui dan membayangi akhirnya lah awalnya didatangan eta gitu dong jangan pernah menunda perasaan yang positif jajabkeun ka ditu kos urang hayang BAB lah tong ditungguan anteurkeun jamun ayeuna pemuda al-ikhlas ningali hiji istri pikabi taeun ulah sok menyiksa diri di imah hulang-hulang nempo palapon datangan ditarima sila ditampik balik kitu geus Waalaikumsalam ieu ti mana abdi ti anu enya ayeuna pikir abdi ningali neng tadi di jalan ieu panon jadi kieu aing kitu atuh ngomongna sok ubaran ku maneh
Aing geus ka dokter itu ka dokter ieu diterapi diruqyah trikeun cager. Ubaran kumana wayana da mana nu ngageringan aing. Oh, kumati juga ada dat mangannya. Kumatu ang ubaranana nya kudu bogoh ka abdi dah. Cair eta mah langsung. Eta pelet anyar. Gitu we na. Pokona mah neng wayana, lamun neng mung meja hejo. Pengadilan abdi geus nyiapkeun advokat ya. Abdi gering daang jadi teungeuna gara-gara neng. Mari akang geloti. Akhirna dongkap eta ahli ibadah. Ternyata make naon? Muhun make sekretaris. Aya ruang pendaftaran pajajian. Aduh eta mah ampun. Pelacur kelas elit eta. Assalamualaikum salam. Ahli ibadah make. Asup kajies ge uluk salam. Ahli ibadah. Mohon nu kitu bari abdas heula. Mohon nonton layar tancap ge baheula mau Yasin Fadilah lihat. Santri bobogohan sorban kasmeri. Beres teh. Bapak di mana? Cek sekretarisna. Abdi di kampung anu. Pak Ustadznya balik. Berapa apa? Ieu teh panseh. Aya naon? Abdi teh bogoh kadunungan maneh teu kuat. Ya Allah ya Rabbana tingali pamanteuna jeblagna dada diukir. Oh. Tiasa teu abdi tepang, teu tiasa. Kedah ngayakeun artos 10 dinar. 10 dinar muhun. Eta teh sebarak limayan. Sugan ieu mah. Eta teh sarona Pak. Muhun 10 dinar. 10 dinar ngahuleng da teu boga usaha kiai mah. Bali doma pipiaraan jual. Aya motor karena butut jual kabeh. Ngumpulkeun duit hayang mencapai sabaraha? 10 dinar. Sagala dijual bea, ka tas be kaokan nu pantai beridan dijual. Kaneron hiji-hijina naon? Dijual. Geus kenging 10 dinar, datang deui, "Neng, Bapak tos siap 10 dinar." Keun lah urang tingali antrianana. Aya antrianana. Ditingali teh tah calon tamu nanti geus seueur pajajian. Tah Bapak kabagian 5 dinten deui. 5 dinten. Oh pan ieu mah pemain mahal sekali. Kenal lah 5 dinten kan dagoannya bari puasa. Mari fitness di Barcelona. Nya nepi kana waktu tersebut dongkap cek pelayana cek sekretarisna mangga Tuan Putri geus ngantosan di kamar. Sup ka kamar. Falam di luar dugaan. Geus ngajepat dina kasur tanpa terhalang dengan sehelai benang pun. Eta mucukulna. Eces. Nu can kawin riet da. Bingung, Pak. Hayalan tanpa kenyataan. Uluk salam deui deh. Opan kitu ka bojo ge di mana bojo di kamar urang arek ngajakan ayeuna berlabuh salam assalamualaikum gitu atuh. Cek bojo teh waalaikumsalam sisinarieun pan ngajina name tadi. Sorungkuy wae. Ayeuna mangga pas muka acu. Oh dah tuh ban kiai mah lo badang dananana. Udengna dibuka heula teh na paku. Cicing. Eueuh na kitabna mah eueuh. Buka sorban 3 meter eta teh. Nya. Anu merek eta teh ningannya Badimor. Tong ngasinggung. Tuna gamis buka. Aya keneh kaos jero. Buka deui. Dibuka deui aya pengaman angin. Dasar naik motor pan. Mun buka deui tinggal kaos sangsang. Ternyata kolor lagi kantong tariku. Mun beres kabeh. Pas rek muka lancingan datang barokah ibadah disebutna karomah. Pokoknya mah kaistiqomahan orang dalam bidang apapun, dalam bidang ibadah apapun, pasti di mana orang rek cilaka ku Allah disalamatkeun dengan barokah istiqomah eta. Muhun sing yakin eta harita keneh Kang Wahyu sahwat anu badag nafsu anu manggebu hilang harita keneh leungit
jadi teresep kata we langsung pakai di baju dang di kabeh mun ngan kancing apa opan gura giru ayo tuh buru tingali kayak ngawasuh hanet hapunten muacios teh muacios kunaon ini akhafullah sesungguhna kaula sieun ku Allah sieun ku Allah sieun ka Allah burunya ieu pan 10 dinar wios sodaqoh we masihan sodaqoh muhun pokoknya mah minta kunci panto mana kabur ternyata kuncinya tadi disumputkeun luncat kana janela tuh aya di dituna teh kabur sapanjang jalan nangis Gusti hampir iman abdi hancur hampir ibadah abdi dipelak ti leutik teh hangus dengan ayeuna kesenangan sesaat nya akhirna akang sadayana nepi ka bumi teu kaluar-luar riadoh nyepi di bumi ceuri ka Allah hampir ti kosewan hampir terjerumus karena perbuatan maksiat dosa besar akhirna eta istri tuh kan eta istri jadi berpikir cek eta istri eta jalma kakarak arek maksiat barican pernah nyebutkeun sieun ku Allah ari kaula geus mang tahun-tahun kasieun berkah kedatangan ahli ibadah ternyata bisa mengundang hidayah likan hari takene sekretarisna tutupan panto beresan kasur balik maneh naon itu juragan eureun beres tutup waing itu pelang itu di jalan dongkar kabeh rajetkeun eta tarif duruk kabeh dibusak basi ku awe eta pake baju rapi gami sehari ini mah lewat jadi gelis katanya akhirnya eta istri tobat jejeritan kau minta hampura Gusti teras berang peting ceuri akhirnya beres tobat beberapa hari ngahuleng emut ka pameget nu kabur teh ya rek disusul ku kaula susuganan anjeunna masih kena single da rata-rata pan santri mah hese kawin sugan we keresaeun ngawin kaula tobat moal bener teh jeung ilmu mah kaula tobat moal ditarima teh jeung ilmu mah sugan we anjeunna keresa ngawin kaula ngabingbing ibadah eta ta awe nu mahal teh nu kitu ngabingbing ibadah lin pejit we ayo akhirna tutupan kunci berangkat harta anu saya dibawa kabeh pelayan dibawa pagawena dibawa hayu ateu jajab cicing berangkat dah gampil melian alamat kiai mah enteng nanyakeun bangsat hese nanyakeun ustad mah mangga we di mana bumina Pak Ustad anu langsung paledinya langsung bari tarak maneh terang aja oge Waalaikumsalam aya geus kurunyung teh anu kapanto pameget adina bade aya pikeresaeun naon abdi aya prayogi kasaha kajenengan kiai anu pun raka eta mah aya di bumi aya nuju di mana nuju netepan di kamar bejakeun kitu nya abdi aya tamu penting pokona muhun mangga calik calikna teh kaleresan nukangan panto tengah jadi malikna ka dieu kaburuan ketrok wadina teh Assalamualaikum ngaganggu mah keur betah kemain gimana banyak teh aurat najis penipuan terorganisir ya tiga hus banyak teh murotal dina Quran dan HP teh lain gini online punten ngawaga cikraina adab kan kasaluhureun nyonong tamu ngantos-antos lami istri pameget istri kolot ngara eueuna kitabna mah kudu eces pan waktu teh ilmu sok aneh time is ilmu manya kudu nya hareup lilating istri puana mah eta mah serah bab ge dan nion ge harita kene meredup
boning kulunya hangke akadinya pudang penuh gelis mah Assalamualaikum salam can malik ca istri teh dan ukang keneh kan pas malik langsung ngajerit eta pameget emut karena kalakuan hampir ti kesewat dea harita keneh maot bah eta pameget ningali awe gelis maot aya nu kitu tadi dia ningali nu gelis teh langsung atuh pingsan kasurupan maot harita keneh adina teh bingung itu kunaonnya teteh mah beungeut geulis kalakuan mak lampir kakak abdi jadi mawat kieu apanyang carita nama derek-dek dicarioskeun oh kahartos kitu mah pulasara kakana beres eta we ngiring pemakaman beres pemakaman cek eta istri lain kaula teh jauh di jugjug angan di sorang teh hayang dikawin ku lanceuk maneh hayang dibimbing tobat da lanceuk maneh mah ahli ibadah sementara geuning karakah maot wayahna kawin jeung maneh we cek adina teh oh bener aduh ti dituna tah aya doa nengtog teh nengtog nikah ka eta raina dibimbing ibadah dibimbing tobat darai lagi ahli ngaos ternyata hasil daripada pernikahan tersebut lahirlah 7 anak laki-laki semuanya soleh semuanya ahli ibadah bahwa ning ku soleh-solehna ibarat kasolehan para nabi lamun dina hadis nama jadi nabi lain kitu nyurahna maknya nabi bijil ti mantan pelacur dari pernikahan tersebut lahir 7 anak laki-laki semuanya soleh bahwa ning ku soleh-solehna hampir mirip jeung kasolehan para nabi itu anugerah dosana ageng teh ageng ngalacurna sapoe tahunan begitu tobat dihampura kenapa dihampura kenapa bisa tobat boga nur tauhid walaupun saya pelacur saya punya Tuhan yang akan mengampuni eta nu mahal balik deui hadit saya teh ieu gitu jadi saur Yahya bin Mu'ad tauhid itu ngagaduhan cahaya syirik ngagaduhan seuneu cahaya tauhid menghapus dosa seuneu syirik menghapus kebaikan orang-orang musyrik jadi mun aya jama musyrik ayeuna hebat sosialna tong bangga entong ari abdi mah sedekah teh di masjid teh kur 2000 kana koropak naha ari si itu anu non muslim kuateun miliaran nah geus kaji ya sanajan miliaran tetap kebaikanana akan hangus dihancurkan ku seuneu kamusyrikanana ya Allah ya Rabbana wa arada bihil yakin naon nu disebut cahaya tauhid nu disebut cahaya tauhid itu adalah yakin jadi urang mah teu dimaksum lain nabi dan rasul aya we ti kosewa di kana dosa tong alit mana tong kecil hati tong menutup diri cek urang abdi yakin seyakin-yakinnya nah keyakinan tersebut disebutna nur tauhid abdi yakin seyakin-yakinnya sanajan abdi bobolokot ku dosa tangkulak dosa yakin Allah akan memaafkan asal abdi babalik pikir gurat dengdek tobat mudah-mudahan we kurang sadayana sate acan dipanggil ku Ajroil sate acan ajal tiba sate acan maut menjemput ku Allah dipasihan heula kesempatan kanggo ngalaksanakeun tobat nasuh amin ya Allah ya rabbal alamin